Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang salira. Sehat. Maneh cager alhamdulillah kula. Alhamdulillah luar biasa. Allahu akbar. Sumur punten kulana abdi sumolono ka dieu kitu. Ninggal teh pun lanceuk kaluar bari suranga serenge. Aji sim abdi mah tos apal kan adat-adatan pun lanceuk. Kalakuanana kitu patut pulang. Dimaklum we. Sumur hapunten pun lanceuk mah jelema kokoro eta teh jelema matre. Jelema piduit nu mawi kitu we pikiran teh kan duit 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 duit. Maning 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 maning. Benten sareng abdi, ari abdi mah dasarna ditihangan hate ku agama. Ya pikiran dihateupan ku ilmu pangaweruh anu masagi. Nu mawi abdi mah teu mentingkeun duit, nu penting teh di alam dunya nya eta ilmu jeung adab-adaban. Wah, beres. Nu mawi.